Naon tah, Mang, eh? Brosur. Di saha? Teuing atuh bieu teh nu ka dieu ka hareupeun imah. Nya saha? Teuing ngabagikeun hungkul ieu. Nya tuh apa? Kudu apa meureun nu merena saha, nu merena ngaranna saha? Eh. Teu apal mere brosur ka hareupeun imah dicokot. Nya kuduna mah apa? Kan urang wau ini jelemana, bila mana urang hektik kan urang bisa mere ka manehanana. Astagfirullahaladzim. Yang naon apa? Da ieu mah mere brosur ditarima geus we kitu. Kudu ngambek biasa. Brosur naon? Brosur meuli motor, meuli helm. Itu rugi. Rugi, rugi kumaha? Nya maunya urang meuli motor menang helm. Meuli motor menang helm. Heeh, rugi. Meuli motor menang helmnya rugi. Motor mah mahal, helm mah murah. La ilaha illallah. Meuli motor hadiah helm. Hadiah ngomong. Apaan tadi ge ngomong? Meuli motor menang helm.